Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wargi dulur baraya sadayana, tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan Mang Sabihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang para wargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu berkah salamet. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Dina wangkit ieu simkuring sejami dangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis II. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi, ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe, simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa janten rencang hiburan para wargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, anu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana bari ngajahit nya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit, bari ngupingkeun dongeng sida. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya. Atuh mugia wasilah para wargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di jaman kiwari biasa nanjeur deui. Amin. Supados tenyang kolongting kana waktos. Hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor. Mangga kaparoyun sadayana. Wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Gancangna carita dina wanci hareum beungeut, panggung geus hibar ku cahaya obor, nu lalajo geus minuhan tempat hiburan, nu daragang ngajalajar minuhan tempat hiburan, sawarehna nepi ka meped ka sisi imah. Urang lemur saruka bunga lantaran kakarek Mang Saharita aya hiburan ronggeng di lemur nagrak. Jang Sugih nu ngarangkep jadi panata acara harita geus naik ka panggung. Dina biantarana Jang Sugih ngebrehkeun kabungah dirina bisa ngahibur ka balarea, utamana mah ka urang lemur nagrak. Teu poho Jang Sugih ngawilujengkeun ka panganten. Ngadedel ku doa mugia kedua panganten anyar cing runtut raut sauyunan nepi ka pakotrek itu. Cacap Jang Sugih biantarana, nulalajo sarurak awahing kubunga, ari para ronggeng geus araya di jero imah Mang Muhdi salaku pamangku hajat. Ratu Arum oge geus aya di dinya, diukna digendeng kubah kune jeung Ambu Esin. Di antarana halobana nulalajo aya Kusnadi jeung si Aday nu sarua milu lalajo. Sok sanajan Kusnadi cikeneh ngalaman kajadian umatak pikasieuneun, tapi ari ngadenge Nyi Mimi ngaronggeng mah manehna maksakeun lalajo. Harita Kusnadi jeung si Aday keur dariuk di tukang cikopi. Salian cikopi aya oge lalawuhna sabangsaning sepancau kulub suuk jeung nu sejena. Mun teras lain Nyi Mimi nu arek minton maduh, ewek mah geus baluas euy kaluar ti peuting teh. Teu kaarti ku pikir asa minang Mang Ihan jurig kunti. Ceuk Kusnadi bari nyeuleuhak ngopi suuk. Oh, uing ge bingung Gus. Sigana mah katulah supata tina pangirut. Jadi diudag-udag ka sieun nu antukna mah mangrupakeun jurig kunti. Temal si Aday mere wewengan ka Kusnadi. Heeh, sigana mah kitu Day. Uing oge geus tatama ka Aki Burhan sangkan ulah dideukeutan ririwa. Bener kudu kitu Gus, rasa lamun tina pang deukeut ririwa. Pokna si Aday ngarasa panuju kana tarekah sobatna.
Samemeh ronggeng di mimitian, jang sugih mere iber kanulalajo, lamun arek maturan ngibing karonggeng ukur bisa opatan, tapi pikeun si panggal muih mah teu bisa dibaturan ngibing kusing sahabaya oge. Dina panutup jang sugih oge mere kesempatan ka para awewe urang lemur nagra bisi arek ngibing ronggeng, itung-itung pakaulan keur nu haja. Ger nulalajo sarurak awahing ku bunga. Sora pamiri geus kadenge disambut ku haleangna sora sinden. Tilu ronggeng geus aya di panggung ngarengkenek ngibing ngagaripleg. Ugu bae nulalajo beuki motah pating saruit. Aya opatan nulalajo narai ka panggung marengan para ronggeng ngibing. Ilaing arek milu ngibing mah Gus. Cek si Aday awakna milungeng telah kawas nu karamian. Tu komo weh, tapi hayang jeung Mimi euy, ngeras sumanget. Emal Kusnadi boga karep hayang ngibing jeung Mimi. Wawuru ilaing mah, geus nyaho teu bisa ku sasao ge. Cek si Aday deui muncereng ka Kusnadi. Entong bari popolot atuh ah. Arana ge da kahayang ieu mah. Kusnadi seuri ningali si Aday nu muncereng teh. Geus aya kana opat laguna tilu ronggeng ngaribing barengan nulalajo. Nulalajo sarurak deui awahing ku kataji ku ibing ronggeng. Cunduk waktuna keur Ratu Arum pikeun ngibing. Nulalajo geus teu sabar hayang ningali ka si panggal mui. Ratu Arum leumpang ngalanggeor leumpang ka panggung. Nulalajo ngadadak simpe kawas gaang ka tincak. Sora pamiri geus kadenge kitu deui sora sinden geus ngahaleuang. Ratu Arum ngengklak ngibing awakna nu sampulur teh ngagipleg. Ger nulalajo sarurak deui beuki tarik. Kusnadi ukur molohok ningali ka nu geulis awakna neueuneukeuneukan kawas bebegig sawah katebak angin. Bah kune jeung Amu Esin ukur buncelik ningali anakna keur ngibing teh. Teu boga panyangka lamun anakna kacida pinterna dina ngibingna. Dina samangsa pamirig ancad lahir, awak Ratu Arum centang marengan leungeuna anu ngajula ngapa. Karembongna ririaban kawas rekiber. Ratu Arum ngageang panggal muih, imbitna ngakitek ngacet dicentok-centok. Ratu Arum lalaunan ngaringkig, sirahna semudangah marengan panonanu semu meletet. Lambei nuruhruy ngarenyu uruy. Cep nulalajo repeh sakabeh panona manco ka Ratu Arum. Kusnadi bunceli sungutna calawak bari ngaladeh ngaledeh ngacair. Leungeuna ngarame sirah si Aday atau puguh bae si Aday ngagurubug awahing kureuwas. Udah naonan ilahing teh surah uwing digeleng kawas kaulu weh. Si Aday muncereng ka Kusnadi. Teh ampura eh uwing kasipat eh duh maksudna teh kasima. Emal Kusnadi bari nyusut acaina nu ngalade ngacai. Ratu Arum terus bae ngageang panggal mui, imbitna ngakitek ngacet dicentok-centok. Nulalajo ngadadak pating sareblak, sirah lungleng kawas reka turu lengan. Ger nulalajo sarurak eyah-eyahan pating saruit. Ngan telila pamiri geus eureun ngahaja si panggal muih mangan sakedeng ngajaga bisi nulalajo buringas. Ratu Arum dongko tandaning hormat ka nulalajo. Ger nulalajo sarurak deui bari kepro. Kabeh nulalajo pating darenghap kawas karek leler tina kareuwasna. Ya an euy si panggal muih teh lain huruyanun. Eta gitokna mataku kurayeun pikeun lalaki. Najan sakeudeung teu matak hanjeulu. Oh, bungah we nu aya mah. Cik salah saurang lalaki bari gogodeg. Ih, sarua kuring oge. Moal cari kapanasaran ayeuna mah. Najan bentang urang oge moal teuing seun teh. Emal baturna bari seuri. Samangsa cacap si panggal muih minton, yang sugih mere iber
mereka sempetan pikeun awewe urang lemur pikeun ngaronggeng. Telila aya dua awewe naraik ka panggung, tetela eta teh Nyi Iting jeung Nyi Dude. Nulalajo sarurak bari seserian kusabab ningali awak dua nanan baredegul. Samangsa pamirig geus kadenge jeung sora sinden ngahaleang, Nyi Iting jeung Nyi Dude ngarengkenek ngibing ngan edas. Awakna hareuras kawas bebegig. Leungeunna papukis badis ucing arek galungan. Kitu deui sukuna ngakeublig kana papan, panggung jadi ingeung siga diendag kulini. Geur nulalajo sareuri ningali polah dua ronggeng dadakan teh. Si Adai gede hate, manehna nerekel naik ka panggung. Si Adai ngarengkenek ngibing marengan dua ronggeng anu baredegul. Tekaur ngibing kulantaran sukuna mineng kajajeuk ku Nyi Iting atawa ku Nyi Dude. Memeh parat lagu, si Adai mah geus turun tina panggung bari leumpangna rada ingket-ingketan. Nyi Iting jeung Nyi Dude geus rengse tina ngibingna. Pamiri geus kadenge deui, sora sinden Ratmi wehwer geus ngahaleang. Aya hiji awewe anu naik ka panggung, rupana geulis awakna sampulur. Nulalajo pating harewos sabab teu apaleun ka si awewe. Ari Kusnadi samangsa awewe geulis jeung gademol teh kentak naik ka luhur panggung. Ari si awewe nu tayalian iwal ti kunti cacih anu ngarobah wujudna jadi awewe geulis. Basa aya Kusnadi marengan manehna teh kacida atohna. Rengkenek kunti cacih ngarengkenek sukuna ngajungjung sabeulah. Ari leungeuna kikipli kawas manuk arek mileupas. Sirili kunti cacih teh nyirilik lumpat bari kikipli. Atuh ger anu lalajo akeuy-akeuyan sareuri pating barakata. Ratu Arum anu nyaksian ka kunti cacih seurina ngagagak teu sirikna lelenggakan. Kusnadi ngagurubug sabab manehna karek-karege arek ngibing. Kunti cacih kaburu nirilik manten. Kusnadi gancang ngadeketan ka kunti cacih. Leungeunna geus ngajungjung rek ngenglak berhenti dituna mah. Sirilik deui kunti cacih teh nyirilik bari kikipli. Puguh bae Kusnadi, Kusnadi teh colohok. Asa teu ngarti ku kalakuan si awewe nu sisiriwikan badis manuk nu keur diajar hiber ning pamirsa nya. Be eta teh ibing bikang urang mana euy? As aya ngaronggeng sisirilikan kawas puyuh gonggong. Cek si lalaki bari ngagak-gak seuri. Yah nyao tuh, puak kakarik milupas eta awewe teh euy. Temal baturna bari sarua ngagak-gak seuri. Ari Kusnadi terus bae ngudag-ngudag kunti cacih geus latwe poho di kaera. Kunti cacih teu sisirilikan deui, awakna dongko leungeuna anger kikiplik bari leumpang lalaunan. Tamleg kawas entog digebah. Entog digebah nih artinya jang-jang nanti kaluhur ini. Ari Kusnadi gegeran manehna sarua kawas kunti cacih, awakna dongko bari leungeuna kikiplik nuturkeun kunti cacih. Gor nulalajo teh ngagak-gak sareuri kagugu ku pola kunti cacih jeung Kusnadi anu sarua kawas entog geur digebah. Nepi ka pamirig eureun, nulalajo teu eureun sareurina. Ari kunti cacih langsung turun di panggung terus bae murut tempat anu poek. Les ngaleungit tidinya. Kusnadi turun tina panggung nyamperkeun ka si Adai. Ari ilahing kunaon Kus, kawas entog rek ngenog eta ngageboy ngageboy bari kikiplik. Cik si Adai bari ngagak-gak seuri. Nyao ah, dewek mah kacida ripuhna euy memerik bikang lieur. Aya ngibing ukur titirilikan badis manuk rek mileupas. Wah awewe kurang sageges itunya. Temal Kusnadi bari nyusut kesang nurenung dina tarangna. Ari awah mah hantu atuh sok itu kulisna eta. Mun sigera mah aya ngibing teu bisa awun teh. Jadi sisi riwikan kawas puyuh nu rek enog. Cek si Adai deui teu weleh seuri ngagagah.
pintonan ronggeng mapak bale batreng sek nepi ka wanci indung peuting. Dina hiji poe, kaimah ambu esin kadatangan Raden Inggi ti kademangan Cihoe, kadinyana teh dibaturan ku badegana. Bakune jeung amu esin tangka deg-degan kadongkapan putra menak teureuh gegedean teh. Mangga kalebet aden. Cik bakune teu sirikna dodongkoan. Hatur nuhun Abah. Wala Raden Inggi bade teras munjungan ka bakune katut ka amu esin. Ari badegana Raden Inggi teu milu asup ka imah, manehna di luar bari nungguan kuda. Raden Inggi dibawa ke ruang tengah. Hapunten aden, Abah mangung sakieu buktosna sun. Cek bakune bari rengku. Teu sawios Abah, teu kedah ngaraos lingsem. Wala Raden Inggi bari gumujeng. Amu esin geus kadinya bari mawacai, sok-sok ditunda dina sama. Hapunten aden, aduh, cai gemung cai hungkul teu aya lalawuhna ieu teh. Cek amu esin bari mamandapan. Cekap-cekap amu teu kedah ngarepotkeun. Saur Raden Inggi kalintang sopana. Nyai, ieu aya si aden ieu ka dieu. Cek amu esin nyalukan ka anakna. Geus surti, lamun Raden Inggi teh rek nepungan ka anakna. Muhun ambu, tembak Ratu Arum nu aya di jero kamarna. Telila di antarana Ratu Arum nepungan ka Raden Inggi, bahkune jeung amu esin gentak bae ka parawon. Tamang Kang Inggi anu rada kasep. Cik Ratu Arum bari imut ngageuleunyung, apaleun pisan lamun eta teh anu bogoheun ka Nyi Mimi, terus nyolongkrong ngajak sasalaman. Damang Nyai. Wala Raden Inggi kalintang tagi wurna diteuteup ku nu geulis teh ka irut ku imutna nu kareueut. Nah teu nyanak ancak keningan. Pokna Ratu Arum seuri leutik nipoksang. Bung buki barang dahar eta Ratu Jin teh. Nyanak Nyai. Kisah kedap atu andosan. Wala Raden Inggi anjeuna guragiru kaluar muruk ka badegana. Telami tos lebet di kabumi bari nyanak ancak aya kana limana. Sok ditunda hareupeun Ratu Arum. Mangga Nyai nyengakeun. Saur Raden Inggi socana neuteup kana geulis. Hatur nuhun Kang Inggi anu rada kasep. Tembar Ratu Arum panona manco kana ancak. Lamun taya jinisna sigana teh geus diheka karita kene. Sami-sami Nyai. Pun Kang teh bade nyusul cariosan anu kaunggal dina serat. Bireh bade ngabujengan ka dieu. Berkah dinten ayeuna tiasa nepangan ka salira Nyai. Kitu saur Raden Inggi nemrakeun kereteg manahna. Hatur nuhun tos rurumpaheun ka saung butut, namung antosan mualami ge bakal janten bumi sigrong ite. Ratu Arum nyerengeh seuri panuna anu cureuleuk teh ngiceupan sabeulah ka Raden Inggi. Puguh bae manah Raden Inggi pating seredet kawas menak pudunan. Socana meh teu ngiceup neuteup ka Ratu Arum anu sakitu herangna. Ret kana salira Ratu Arum anu sakitu gademolna. Raden Inggi ukur neureuyan ciduh awahing ku kataji jeung taeune meureunanya. Nyai. Saur Raden Inggi suanteuna rada ngageleter. Kah, aya naon Kang Inggi anu rada kasep? Walon Ratu Arum bari ngeletan, ngahaja ngaheureuyan ka Raden Inggi. Rarai Raden Inggi atra bareube, bade nyarios ngadadak ngelok deui ka sima kunu geulis. Keur mah geulis bogo. Ngiceupan ngeletan geus sigana mah. Bobor ka rahayuan teh palawargi. Hap tekebat ditempas ku Ratu Arum. Hapur. Ratu Arum nyikikik seuri. Rarai Raden Inggi beuki eceuy awahing ku isin ku Ratu Arum.
Nyarius teh mending ngabelek bekawas pancuran anu kacocokan. Pokna Ratu Arum nyikikik seuri. Tewudu Raden Inggi oge ngiring gumujeng. Bari neger-neger anjeun Raden Inggi nyarios deui. Sa perkawis cariosan waktu sarita wire engkang hoyong ngiring mikanyaa ka salita Nyai. Janten engkang teh hoyong maheutkeun ka Nyai. Saur Raden Inggi nyariosna tos tatag teu tagi wureuteuing ayeuna mah. Ratu Arum ngahuleng ngadenge caritaan Raden Inggi. Inyana Surti lamun nyimimi oge aya si resep ka Raden Inggi. Tapi Ratu Arum moal gagabah ngajawab kasieunan nyalahan kajeun kebae ku jinisna nyaeta nyimimi. Ratu Arum ngawatek pangawasana sangkan bisa cumarita anu kacida hadena. Hatur nuhun anu kasuhun wireh tos gaduh paniatan anu kalintang jembarna. Cirining tangtungan hiji pameget anu linuhung ku pangawuruh. Diri abdi moal gasik tumampi kantenan gagabah nampi kana kaasih Kang Inggi. Najan katresna ngalimpu dan dada kadedeh nyangred salapu tangtungan. Namun mugia ulah kejot borosot gancang nyindekeun bilih kaduh engkena. Galih ku kawuningan anu suci talaah ku rasa anu sayaktina. Margi kacinta teukur ngukur ku tangtungan dengan sekadar nyoreang ku wanda rupana. Rumaos diri batan sakieu heureut pakempung sabahan. Tabe pun sanes ngahinakeun anjeun ngawiwirang harkat martabat. Mangga geura nyepan ku salira Kang Inggi. Kitu pok-pokana Ratu Arum nyaritana capetang kawas meunang ngapalkeun. Raden Inggi tangka colohok. Anjeuna kalintang kagetna ngadangu cariosan Ratu Arum. Jauh tina sangkian lamun nyimimi miboga pangawuruh anu linuhung. Sajongjonan mah Raden Inggi ukur ngahuleng asa dadas kupi kecapeun. Hapek. Ratu Arum ngagak-gak seuri kagugu ku polah Raden Inggi. Raden Inggi beuki tagiwur di heureuyan ku Ratu Arum teh. Nyai mah kecida kanggang teh ieu. Raden Inggi ngiring gumujeng. Kieu teh abdi mah moal wara nyindekeun ayeuna. Abdi nyuhunkeun saran tos waktos. Dugi ka waktosna abdi tos paheut kana segala rupina. Ulah melang sareng hariwang. Ari tos jodoh mah najan kahalangan ku luhurna gunung. Kapegatan ku legana sagara. Ari tos kedah nangahiji mah moal burung ngajadi. Sok sanaos pacaket raket unggal usik patarema panangan. Namung ari sanes jodoh nama bakal ngeleset nebihan tengah hiji. Cing percanten kana kawasana pangeran. Cing yakin kana kadar nu kagungan. Urang silih talingakeun heula enama najan anggang cing pancek kana paniatan. Ulah galider ngantosan dugi ka waktosna diri abdi ngawakca kedaling lisan. Maheutkeun pasini. Cik Ratu Arum ngantepkeun deui caritana. Raden Inggi teu tiasa nyarios deui ukur ngaluyuan kana kahoyong nyimimi. Geus paheut kitu mah duanana alupreuk ngobrol bari kaselangan ku heureuy. Eleuh pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Insyaallah urang lajengkeun kana episode anu ka 32 nya dina video anu sanesna. Cag ayeuna mah urang tuna di hanjuang siang, urang teundeun di handeuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.